kawitas sami disuruhkeun nampakkeun dina buku ayana Astagfirullah Ya Allah ya Rabbi mugia Gusti ngapunten dosa-dosa utamina dosa-dosa abdi ka Ibu Rama Abdi sareng dosa abdi ka jami-jami nutos dinirikeun ku abdi sareng dosa-dosa abdi ka jami-jami A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un La haula wa la quwwata illa billah Allahu Jabbar Allahu Jadir Jabbarullah Jadirullah Assalatu wassalam Alaika wa ala alika Ya Sayyidi ya Rasulullah Khudh biyadi wa dhaqat hilati Adrikni Kitab Ihya Ulum menurutkan sejarahnya memang terlebih dulu Ihya Ulum kesana Imam Ghazali Nabi Payun dibanding kesana Ibnu Athaillah Mawid salah sawios burukna Ibnu Athaillah nalika ninggal muridna nyata Ibnu Athaillah beres ngarang hikam doanjeuna hadza maqsadul hikmah mawis ninggal kana hikam ieu memang hikam teh anu jadi maqasid tina ihya intisari Saripati Ihya Ulumuddin kan tebal ayat 4 jilidna kalimah-kalimah hikmahna kata-kata mutiara hikam de kata-kata mutiara hikmah dikempelkeun dianggit ku Ibnu Athaillah kamari dugikeun kana hanca asyadun nasi azaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'ullahu subhanahu bi'ilmihi utawi leuwih banget teh manusia apane azaban siksane yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat iku alimun wong alim lam yanfa'hu kang ora aweh manfaat ing alim sapa Allah Gusti Allah subhanahu maha suci Allah subhanahu jadi maf'ul mutlak safatu subhanahu bi ilmihi kalawan ilmune alim naudzubillah kurang sadayana mugia diraksa dina ieu keterangan yen pang banget nak siksa di poe kiamat nyata hiji jalmi nu gaduh ilmu tapi teu dipaparin kamanfaatan ku eta ilmuna samrohna teu dipaparin samrohna
buahna ilmu. Dina ta'lim aya 2 buah ilmu, kahiji al-amal bihi, kadua an-nasu. Al-amalu teh ngamalkeun kana ilmuna. Di upami ieu manfaat di muradikeun sareng samroh dimaksud kita ta'lim. Jalmi anu teu gaduh ilmu tapi henteu tiasa atanapi henteu cenderung kana ngamalkeun ilmuna. Ngamalkeun sakumaha naon anu tos katingan, ngumpulkeun katerangan di dieu ngiring pangaosan mah tos lami upamanya. Malah mah rupina tiap dinten di wilayah urang mah aya pangaosan. Saban-saban majelis taklim masjid ngayakeun pangaosan ngiring tah. Tetapi eta sajroning eta niatna semata-mata ngumpulkeun katerangan kumaha si ceuk itu, kumaha si ceuk ieu, sahoyong terang, sekedar kitu. Begitu alhamdulillah urang sadayana tiasa hadir kempel ngayung tiap sasih di pesantren kanu sahriaan kahidina silaturahmi urang katepang sadayana. Eta utama mudah-mudahan dan wasilah karena kenging karituan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Di samping eta beras ngumpulkeun keterangan teh mah dan ulah semata-mata sebatas ngumpulkeun keterangan. Kedah dibarengan ku niat ngamalkeunana. Naon anu sae itu urang segera diamalkeun, naon anu kauningan langsung aya kecenderungan kanu ngamalkeun. Ari ngamalkeun sagemleng nama memang susah kacida, tetapi ma la yudraku kulluhu la yudraku kulluhu. Lamun teu tiasa ngamalkeun kabeh atuh sawareh-sawareh. Eta teh babak terakhir. Ari dina laluasa kesempatan tenaga waktu segala rutina mah prung we naon bukti nu kanyahoan teh lewat diamal. Diamalkeun teh dipigawe, didamel sapertos naon yantawisna we anu sederhana dina bulan kamari ibados nyarios yen ngaos nya kitab Bohiyah Tanapi Hikam, ieu kitab pangrupi bidah tasawuf, disiplin ilmu tasawuf, tapi sanes semata-mata keperluan akademis, tetapi kanggo amalkeun upayun dina raraga ngamalkeun atau dina raraga ngaos ieu dua kitab kahiji hadirkeun kersaning Gusti Allah dina diri abdi, dina diri urang. Hadirkeun hadirkeun teh maksudna ku zikir, urang nyebut sasering-seringna asmana kersaning Gusti Allah. Dihadirkeun dina nalika ngaduka tekeskeun ka Gusti Allah, manggil ka Gusti Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah. Dina kayakinan ieu diantawis trik atanapi teknik ngahadirkeun. Jadi sanes manggil kersaning Gusti Allah anu jauh di langit di aras atanapi di luar di urang anu sifatna tebih lah keyakinan. Begitu manggil tetapi kumaha nyata kedah di lenyepan kana sajroning ati urang, ya Allah, ya Allah, ya Allah teh Allah anu aqrabu min hablil warid. Gusti Allah anu lebih deukeut tinimbang urang teh eta. Jadi ya Allah teh kajero kana batin, sanes keluar ka ditu jauh. Dina nalika ngadu eta diantawis nu karaos gitu. Ngahadirkeun kersane asma Allah nyata secara dikir sareng secara keyakinan. Nah, diantawis dikir teh aya dikir khofi, aya dikir jari. Ieu teh dua tirakat atau tarekat anu
berbeda asal usulna. Ayat tarekat Qadiriyah nyata dikersani Syekh Abdul Qadir Jailani, ayat Naqsabandiyah. Tarekat Qadiriyah salah sawios ciri khasna dina hal zikir nyata ku zikir jahat. Om coba la illallah tarik gitu pembacaan tarik. Ayat tarekat Naqsabandiyah di antawis cirina ieu mah di antawis dan di antawisna nyata zikirna khafi dina batin malah mah teu kunyem-kunyem acan. Tetapi saeusa keterangan moal biasa dugi kana zikir khafi anu sifatna batin eta moal terus ngagorolang ieu hate teh zikir kana ya Allah tanapi la ilaha illallah kecuali melalui zikir jahat terlebih dulu. Seumpama urang aya kilasan sabada ningali cahaya caang begitu beureum kan ka tempat teh si lampu teh nalika beureum teu ningali deui kana lampu namana aya bekas efek bayangan seperti itu. Tanya kitu deui suara nalika diucapkeun jahar la ilaha illallah kan tenan dina jumlah anu seueur sabada lirem teh tina ucapan eta anu jahar teh ditarikeun. Begitu lirem dina hate teh memang satadina oge nuturkeun naon diucapkeun secara jahar teh rep dina hate teh terus aya bayangan eta aya gemakna bayang gemak memantul aya gaungna gaung dina hate eta terus di dawamkeun malah ulah nepikeun ka pegat eta pegat wesa sakicep minangkan sakicep oge kudu teras we dina kaayaan naon wae Pak biasa di mana wae zikir kopi pada rasa. Nah di antawisna sarana kamu zikir jahar urang sok tos biasa sabada salat utamina salat maghrib bada salat subuh aya sadayana sasarangan la ilaha illallah nanti tilu memang tiap hari seperti itu. Nah, tas aya tadi teh gaungna dina batin kanggo ngalaksanakeun zikir khofif. Tak ngahadirkeun. Kaduana pertanyaan deui. Naha gitu kan. Urang parantos ngalaksanakeun pengetahuan eta atanapi sabulan ieu teh hilap we naon anu dianjurkeun kamari teh gitu. Tah eta diantawis tadi patali sareng ngamalkeun ilmu. Malah langkung sae dina sadinten sawingi teh nyandak waktos. Satu acan urang ayakeun kempelan anu khusus kanggo zikir. Dirintis heula ti ayeuna dianjurkeun ieu pengetahuan tiap hari nyanak waktos nyepen kholwat. Nah ieu mah kajian tasawuf meuli kitu wayahna we tadi ieu nana tak tarekat salikna sulukna. Jadi nyanak waktos nyepen kholwat wayahna wayah kumaha bae. Bade wengi bade siang pokona mah secara menyendiri anu teu insyaallah teu kawagal kuno sanes zikir nyari ucapkeun la ilaha illallah la ilaha illallah gitu sakurang-kurangna upami dina jumlah mah mangga terserah eta mah ngan nya 1000 malah setengah jam gitu kan setengah jam 1000-an bulan jadi 10 keliling tasbih. Insyaallah aya efekna eta. Kaduana dipayun urang ibados nyangemkeun yen posisikeun diri urang aya dina pihak Gusti Allah gitu.
dalam arti dina pihak kebenaran. Salah sawiosna anu deukeut ti heula parantos disinggung nyaeta urang kedah ridho kana naon anu tatampi boh kismah duniawi atanapi kismah ukhrawi. Ukhrawi teh kumaha? Rupa-rupa kewajiban, peraturan, hukum-hukum kebenaran anu sumpingna ti kersani Gusti Allah. Ngajauhan laranganana nampi kana sagala rupi parentah-parentahna diusahakeun gitu kan. Tepat dina waktuna ngalaksanakeunana. Ridho kana kismah anu rupa-rupa nasib anu katarimpi ku urang kitu ya. Tah lamun bertolak belakang sareng eta dina hartos aya rasa kuciwa atanapi protes kana naon pangapunten diantawisna milik rezeki pengalaman anu kurang menyenangkan itu nu katampi ku urang ta eta salah sawios tina ciri-ciri yang kurang protes kana naon anu ditakdir ku kersani Gusti Allah anu paratos dipapaskeun ku Gusti Allah pandugikeun ka ayeuna oge aya di antarana anu kitu naraos teu ridho kana naon bagian anjeunna. Bahkan mungkin aya anu merasa menyesal karena naon anu pernah diputuskeun atanapi dipilih ku ajeuna. Sok carioskeun hanya kau umpamana kawin jeung si eta. Nah, eta oge diantawisna. Jadi secara gitu perasaan ayeuna terus dibayang-bayangi rasa penyesalan karena naon anu paratos dirarakan. Tuh. Eta adalah salah satu bentuk tina protes ka kersani Gusti Allah. Bentuk protes eta sanes sae eta efekna jadi kumaha? Jadi seolah-olah teu ridho. Malah balik seolah-olah deui. Bisa jadi anjeunna jadi teu ridho, lamun teu ridho malam yardo bi qadarillah gitu kan. Fal yakhruj min ardi sahajalmi anu teu ridho kana papasten ti kami daun Gusti. Jung kaluar tina bumi kaula teangan alam dunia nu lain kitu. Dan carekan seperti itu anu teu ridho. Upami entos kitu terus berlarut-larut musibahna nyaeta disebutkeun kayak di dieu. Jadi ayat bahasa fayaqum fi bahril qati'ah sehingga ayeuna dijebur kana lautan qati'ah golongan jalmi anu terputus dina rahmat Allah. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Begitu eta diantos. Wala umri teraskeun hancana urang baca heula. Wala umri lan yakti sumpah kaula innahu satu hune kalakuan la sababa orang ono sabab iku maujud li israrika ala takaburi gawe maya mesira ala takaburi ngatase takabur illa dahu angin penyakit alladzi amma kang sumarambah ya siladi al jama'in itu golongan manusia akeh al gofiro kang akeh bal syamila balik tak ngawon ku ieda al jamahiro ing piro-piro golongan manusia minal usuri yakni PPK an mulahazati darwati hadzal amri saking mikir-mikir luhure iki urusan. Daud Imam Ghazali naon sababna teu dipaparin kamanfaatan ku ilmu tadi sehingga ngakibatkeun termasuk golongan jalmi paling barat siksaan. Di antara sababnya nyaeta la sababa di isrolika ala takabur
mun teu aya deui sabab pikeun terus menerusna anjeun aya dina takabur. Takabur teh sombong. Ngan lamun diucapkeun sombong masih keneh samar-samar makna masih timah. Susah narima kebenaran. Takabur teh. Jadi ibaah anil haq. Ibaah anil haq, mumpang tina kebenaran. Jadi upami dipaparin saran, dipaparin nasihat, kebaikan, kebenaran, selalu mengatakan lain itu, lain itu. Nah, jadi mengklaim bahwa pada dirinya sudah ada kebenaran sehingga menolak karena kebenaran dari pihak orang lain. Takabur. Nah, gitu kan ada konkretnya. Oh, jalma anu hese di papagahan atau napi jalma anu ngaku-ngaku mengklaim bener padahal mah itu cantang tu benar. Takabur. Tah penyebab nanti nyata illa da'u alladhi amal jamal bukil. Nyata penyakit anu sumarambah ka tiap-tiap jalma. Bal syamilal jamahir bahkan ngawengkukan atau sumarambah ka jalma-jalma anu seueur. Naon eta teh penyakit teh minal kusuri min bayaniyah. Yakni PPK lemah apes. An mulahazati zarwati hadzal amri tina mikir-mikir tentang luhurna ieu urusan naon? Urusan tentang dina masalah ieu ma'rifatullah. Jadi nganggap enteng marukana gitu. Anu berharga teh semata-mata sesuatu anu sifatna pancadria empiris kata nanti anu lahiriah, padahal ayat perkara anu langsung penting dirinya nepi moal karena mikir-mikir karena masalah eta moal nepi naon margina takabur tadi wal jahli tiasa wal jahli lamun wal jahlu diatapkeun kana illa da'u tapi yang kuring lebih memilih wal jahli. Jadi di antara penyakit nyata lemah tina mikir-mikir pentingna ieu urusan wal jahli. Jeung lan kabodohan bi annal amro kalawan satuhune perkara iku iddun getir wal khotbah lan urusan iku jiddun berat serius wal akhirata lan akhirat sedayana ieu diatapkeun kana bi annal amro jiddun wal khotbah jiddun wal akhirata muqbilatun wal akhirata lan akhirat iku muqbilatun kang ngadep wa dunya lan dunya iku mudbiratun kang mungkur wal ajala lan satuhune ajal iku qoribun kang parek wasafaro lan satuhune palakonan iku baidun kang adoh wazada lan satuhune perbekalan iku tofifun kang kini wal khotorok lan satuhune bahaya iku azimun kang itu agung kang gede wa tariqo lan satuhune dadaran iku sadun tutup wa ma siwal khalisi lan satuhune perkara siwal kholisi selian ikhlas liwajillahi karena arah-arah Allah minal ilmi saking ilmu wal amalilan amal indan nakin mungguh gitu wong kang nalumpik al basiri kang waspada iku raddun tertolak wasuluka thoriqil akhirati lan satuhune perjalanan nyukcuk perjalanan akhirat ma'akasrotil bawaili sumartane akeh kabinasaan min gori dalilin saking liyane saking orang anu dalil wala rafiqin lan orang anu tewan iku mutibun kang mayahak wa makadun lan nyusahakeun
Fa adillatut thariqi mangka utawi piro-piro dalil dadalan iku utawi adillatut thariqi iku ulama. Jadi penyebab nanti itu penyakit anu sumarambak teh nyata lemah, tina mikir-mikir urusan anu pentingna wawuh jeung Allah. Beda antara nyaho ka Allah sareng wawuh ka kersane Gusti Allah. Ieu mah dimana sorotan bahasa jadi antara alimat sareng arafah. Ari nyaho mah nyaho ngan teu wawuh pan beda. Ari wawuh mah bisa katanya, bisa obrol, bisa minta begitu, bisa komunikasi. Ari nyaho semata-mata nyaho terang ke nyaho ke Presiden Indonesia terang saha Mr. Joko Widodo umpama wawuh teu teu pan nyaho unggul. Ari jeung wawuh mah ngabigidikeun itu Pak. Jadi itu perlu anu pan bisa. Nah itulah ibaratnya antara uninga ka Gusti Allah, uninga melalui penawaran-penawaran atau nanti melalui dalil-dalil. Tetapi lamun ditaros tenang teu wawuh teu sareng Allah, makrifat teu Allah. Nah, kalau badinya cirina tadi teh analogina seperti itu. Lamun tos nepi kana level tenang, makrifat, wawuh tiasa munajat, biasa komunikasi secara akrab. Ben tersarang sekedar kuningan unggul. Penting eta urusan teh ta. Keur jalma anu tadi mah nyebuga panyakit teh eta teh dianggap henteu penting gitu. Naon deui bodoh yen ieu urusan teh idun getir. Kacida mendesakna urang segera kudu kenal sareng kersane Gusti Allah supaya hidup mun cek ieu malah gampang minta tulung gitu anu wawuh mah. Naon deui wal khutbah jiddun. Ieu urusan teh getir, serius, berat. Sedengkeun akhirat mukbilatun, pasti bakal datangna. Wa dunya mudbiratun. Dunia ieu nu karana apa? Bakal mungkur, bakal ditinggalkeun. Wal ajala qaribun, sedangkan ajal kematian dekat. Wasafar ba'id, perjalanan di alam dunia, perjalanan alam kubur jeung saterusna dumugi ka akhirat ba'id jauh. Wazada perbekalan, naon maksud perbekalan ieu? Sanes perbekalan berupa beras dan lauk pauk, tapi perbekalan katakwaan khairuz zadi taqwa teh tofifun saeutik. Wal khatar azim, bahaya melintang-lintang di perjalanan sangat besar. Wa tariq saddun, ieu perjalanan atau toreka saddun tertutup. Wa ma siwal khalis liwajillah minal ilmi wal amal, jeung segala sesuatu selain anu ikhlas lillahi ta'ala, boh ilmu, boh amal, mungguh an-nakin al-basir panalumpikan anu kitu waspada raddun tertolak. Aya keterangan ulun nas an-nasu kulluhum halqa illa alimun wal alimu kulluhum halqa illa amilun wal amiluna kulluhum halqa illa mukhlisun, kecuali jaminu ikhlas. Bahkan ilmu ternyata teu jeung amal nama tadi teh atau dibaca keterangan. Bahkan amal oge ternyata teu jeung ikhlas nama raddun marbud ya. Urang ikhlas ke sagala rupi paniatan. Suluku tariqil akhirah, nyucuk jalur ke akhirat ma'akasrotil gawail min ghairi dalilin wala rafiqin mutibun wa maqadun. Segala bentuk tarekat perjalanan ke akhirat ibadah segala rupina gitu upami tanpa dalil tina Al-Qur'an, tina as-sunnah, tina kaul-kaul ulama, henteu tepat sareng naon aturan fikihna, henteu tepat sareng aturan sufiyahna. Sedangkan ieu banyak godaan-godaan anu sifatna syaitoniyah eta mutibun anu ukur melahkan semata-mata
wa makadun jeung nyusahkeun. Kumaha salah sawios ngapunten contoh ieu mah umpama salat teh geus sabaraha kali salat teh di masjid bala berjamaah, tetapi mungkin wae dina palebat susucina kurang apik. Di antarana misalkeun nincak tai kotok tekal rasa gitu ya, tekal raos terang teh, tetapi seueur jalma dirinya anu terangan jadi dinya teh aya ti kotok di idep meureun salatna teh tah mamawa najis kabaseuhan deui katincak deui sehingga naon entong mah ti kotok lah di rumah mah sapertos naon sapertos ciompol budak kumalayah pernah di ditu di dieu beureum katincakan paminten eta teu acan disucikeun terus we angkat salat dina sajadah kabaseuhan tah sampean teh asana terus we nincak sajadah anu biasa terus-terusan dipake salat can dicuci nepikeun ka ayeuna tuh muta najis tadi antarana eta beureum jadi kumaha eta salatna sedengkeun nya ari nu teu apal sama sekali mah pan pernah nyaho yen eta budak jorok ngumpul umpamana jeung sajadah atanapi sedekah oge malah sedekah dina Quran disebutkeun la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Jorojoy aya yurauna wa yamnauna al ma'un. Yurauna riya. Jorojoy aya merek bari neke umpamana atanapi hal-hal anu sifatna ngabatalkeun. Tah jadi sok sanaos loba perkara ibadah nu diperbuat upami teu akur sareng ilmuna. Nya kakawis duhiliyah nama ayat tetapi barang dibuka pahalana kumaha pan batal teh ya sedekahna batal salatna batal malah mah bab puasa oge aya kam min shaimin laisa lahu min siyami ilal ju' wal atsh kan kitu ngagukur meunang lapar jeung dahaga seueur pisan jami anu puasana kos kitu. Tuh. Ieu teh keur ngajelaskeun naon? Ieu dina kalimatna wasuluku tariqil akhirah ma qasratil ghawail min ghairi dalili wala rafiqin mutibun wa makan. Kumaha atuh dalil teh? Adillatu tariqhum al ulama. Fa adillatu tariqi mangka utawi pira-pira dalil dadalan tadi teh dalil teh al munasih iku hum utawi adillah iku al ulama pira-pira ulama alladzina hum kan utawi ulama kami warasatul anbiya pewaris para nabi wa qad syadhara lan teman-teman musuhum minhum saking ulama warasatul anbiya opo az-zamanu zaman iki walam yaqtolan ora nari illa mutarassimuna angin pira-pira wong kang gawe gambar kabeh. Waqad istahwadha lan teman-teman mus ngelehakeun ala aksarihim ing atase akeh-akeh mutarassim sapa asyaitonu setan wastahwahum lan teman-teman mus nyesatkeun ing mus mutarassim sapa atugyan aniaya wa asbaha lan dadi apa kul wahidin sapa kul wahidin saban-saban sawiji bi ajli hizzihi kalawan anggege bagian ya si kul wahid iku mashrufan banget kemeneh pasorok maka dadi ia kul wahid iku yarok ningali al ma'rufah ing kebaikan munkaron ing dari kamungkaran wal munkaran ing kamungkaran ma'rufan ing dari ma'ruf hatta sholat sehingga dadi opo ilmu dini ilmu agama iku mundarisan rusak wa manurul huda lan dadi opo cahaya petunjuk fi aqoril arti ing dalam piro-piro sudut bumi iku muntomisan paling walaupun khayyalu lan yakti teman-teman wus gawe hayal ya si mutarassim ilal khalqi maring makhluk alla ilma ing yen satu hune orang no ilmu iku maujud iku illa fatwa hukumati amin fatwa pamarentah tasta'inu kang jaluk pitulung bihi kalawan fatwa hukumat
Sopo al-qudatu piro-piro hakim ala faslil khitomi ing atase mutus perkara indak tahawusil izomi ing dalam nalika pakewuh masyarakat au jadalun atau debat yatadarra'u kan nganggo bihi ing jadal sopo tolibul mubahati wong kan nyupih keunggulan ilal golabati mari ngerehakan wal ifhami lan gitu ngabungkan ausajmun atawa sajak muzafrobun kan den papais ya tawasalu kan gawe wasilah bihi kalawan sajak sopo alwaizu wong kan awe hojana ila istikhrajil awami mari narik piro-piro wong awam idlam yud yarau karena orang ningali ya si kabeh awam ma ing barang siwa hadhihi salasah selian iki kang telu masyidatan ing dadi perangkap lil harami kedawe barang haram wasyabakatan lan dari jaring lil hutomi kedawe piro-piro pakaian dunia. Wah gitu cek tadi dicarioskeun yang segala ibadah segala rupi itu ya amaliyah bahkan amaliyah ukhrawi ya khususna ukhrawi we bukan obrol keunana anu teu nganggo dalil-dalil aturan-aturan maka semata-mata sekedar naon memayahkan itu nyusahkeun capek na bae gitu ganjaran teu aya. Nah beri maksud aturan atau dalil teh nyata para ulama kaum ulama ijtihad hasil ijtihad para ulama anu ulama eta warasatul anbiya ngajari pawaris para nabi. Tah zaman ayeuna teh dina nalika kitab Ihya diambil kinten-kinten tahun 1000 Masehi. Berarti 1000 tahun yang lalu. Tos kosong alam dunia teh di ulama anu sifatna warasatul anbiya tadi. Kantoran ayeuna nya beuki mundur, beuki zaman beuki teh beuki mundur keayaan anu sifatna gitu hakikat. Nauzubillah subhanahu. Harita oge entos jarang langka kantoran ayeuna. Nu nyesa saha atuh waktu harita nyaeta mutarosim. Jami tukang ngareka-reka agama, mapaes dirina bae. Seolah-olah itu berkata kebenaran padahal manukur ngagambarkeun mungkul. Geus kumaha geus kaelehkeun lolobana eta mutarosim usaha ku setan naudzubillah. Oge geus disesatkeun kunaon ku kazoliman dirina. Sehingga asbahakul wahidin bi'ajili hazihi majbufan sehingga langkung resep keneh kana naon perkara anu jadi bagian anu deukeut ayeuna jadi kieu ngaheulakeun naon perhitungan kauntungan anu sifatna ayeuna nyata dunia teh daripada ngarah-ngarah engke jaga di akhirat sehingga dina pangapunten ieu keur ngobrolkeun ulama ya abdi oge palalaweuh ieu kali. Jadi nalika menghimbau orang-orang kecenderungan anak leuwih keneh supaya jalma-jalma madep ka anjeunna daripada madep ka Gusti Allah. Ieu masalah sehingga pangapunten ieu jadi ngahitop nyarira. Lamun anjeun mah paling wejangan jeung itu ieu rupa-rupa perkara ukhrawi abringkeun jalmi ka kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala semata-mata ikhlas lillahi taala lain pikeun yang hareupeun jalma ka mana. Lamun kitu carana kantenan bari jeung dibarengan ku toma jeung itu ieu hayang rupa-rupa puja-pujina hayang penghargaan anak pengakuan anak jeung sajabi
malah menebikeun ka pangapunten hayang amplopna atau napi itu ieu bagian itu ieu hayangna ulah sok ari narima mah ari dibere mah nya teu sawios-wios ieu mah masalah tomakna eta malah mah di dieu kullu wahidin asbaha masghufan kacida demen bi ajili hazihi ku bagian anu ieu bagian sifatna dunia maka kurang mudah-mudahan ku Gusti Allah dipaparing kakuatan kamu ngamurnikeun diri ngamurnikeun ngajernihkeun pikiran jeung hate ikhlaskeun sa ikhlas-ikhlasna lain supaya jalma yang hareup atanapi ngabring ka pribadi tetapi supaya jalma bener-bener madep ka kersani Gusti nu maksud sehingga kumaha fasara yalul ma'rufa munkaron wal munkarot ma'rufan sehingga ningali perkara bener jadi kamungkaran dianggapna sebagai kamungkaran sabalikna perkara mungkar dianggapna sebagai kasayan hatta zola ilmu din mundarisa ilmu agama nalika kitu tantenan ditumpangi kepentingan-kepentingan anu sifatna duniawiyah mundarisa hancur wa manarul huda fi aqtari aldi muntamisa sehingga kumaha deui nyaeta cahaya pituduh anu semula eukeun nyaangan umat manusia sakumna di alam dunia akhirna jadi parit nah jadi kitu walaqad khuyilu atanapi khayyalu biasa ta eta mutarasim tukang gawe-gawe omong malulu memperindah dirina secara pribadi mere hayal ka jalma-jalma ka makhluk-makhluk ala ilma illa fatwa hukumatin kaiji cenah ilmu teh semata-mata adalah fatwa pemerintah tasta'inu bihil qudot ala faslil khitab dibatasi pada 3 perkara kahiji nu disebut ilmu teh nyaeta fatwa mun aya nama MUI atau fatwa Kemenar Kementerian Pemerintah pihak-pihak pemerintah atau nabi aturan-aturan hukum semata-mata eta ilmu jadi ilmu tentang jarimah kriminal yaitu KUHP undang-undang aturan paranti memutuskan perkara di ruang-ruang pengadilan jadi ilmu nyata nalika jalma-jalma pakewuh masyarakat kadua diberi hayalna yeuh ilmu teh seperti itu kan tadi ke ma'rifat ieu ilmu ma'rifat ieu penting jadi lur tina ilmu ma'rifatullah dialihkeun ku jalma anu mutarosimun teh ya karena ieu 3 perkara nyata ilmu teh disebut ilmu teh undang-undang peraturan tadi pemerintah kaduana jadalun yatadarru bihi talibul mubah kemampuan keahlian pikeun perdebatan ta ieu anu sifatna munkarot diperlihatkan eta seolah-olah ma'ruf seolah kebaikan loh para punten bisi aya nu kasinggungnya dina TV pan ayeuna mah durder teh naon anu dipintonkeun ka masyarakat antar jenius satu ilmuwan jeung ilmuwan anu sejena antar satu cendekiawan sareng cendekiawan anu sanesna anu palalinter ilmu logika nak mantekna bilagahna ilmu peraturanna ilmu tata negara segala macamna dipintonkeun dina hiji tayangan acara ngahajak si negara secara perdebatan jadal. Kata ngaji iya mah benar gitu beres teh ieu uak ieu geuningan da jauh ditinggali dina TV ditembak dianggapna dinilai eta sebagai makruf kebaikan untuk kemajuan padahal di dieu mah termasukna munkar mujadalah seperti itu. Mujadalah hukumah, mujadalah tapi jadal. Anu sifatna sanes milari solusi, jalan keluar, musyawarah mufakat kanggo menyelesaikan satu persoalan, tetapi hanya semata-mata memperlihatkan bagaimana pandainya orang bicara. Tolibul mubahat ila ghalabah wal ifham.
nyata kerjami mana kerjami anu neangan keunggulan supaya bisa ngelehkeun lawan bicara itu debat presiden kalau kurang mata loh kita mau sakurang-kurang nama kumaha ieu teh jadi kojakiyah gitu jeung kasaksian wal ifham jeung membungkam lawan bicara cicing aing bener cek ieu dur dah dua cak disebut hiji tadi teh peraturan pemerintahan segala rupa para dimutuskeun di pelarian dua tentang pertikaian perjadalan mujadalah atiluna sajaun muzakhrafun yatawassalu bil wa'id ila istidrajil awal kata-kata bersaja ieu mah rupana menyinggung para penyair waktu harita. Jadi dina nyusun bahasa teh bener-bener supaya menarik perhatian, diatur kata-katana di akhir setiap kalimat teh bersajak. Bersajak teh jadi sami tungtungna teh lamun nun wow bak gitu. Sajak teh lamun dina bab nasar. Lamun dina bab syairan disebutna teh qafiyah. Persamaan akhir setiap bait qafiyah. Lamun dina Al-Qur'an ieu mah benten deui disebutna fasilah. Bagaimana ieu mah tidak mulia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tuh, bib wa duha wal laili idza saja ma wada'a rabbuka ma qala. Kama dina Qur'an fasilah sebabna. Dia tilu istilahnya. Fasilah kanu akhir setiap perkataan anu sami dina Quran disebut fasilah, dina nasar biasa disebutna saja, dina pidato khutbah disebutna saja, dina syairan disebutna qopeah gitu ya. Tetapi dia bahkan dina doa-doa ngahaja doa teh dilantunkeun secara naon muzakhraf, papaes ya tawassalu bihil wa'id ila istidrajil awam anu boga motivasi supaya narik pendengar karena eta pembicaraan euy geus nama pokona mah kareuneuda ngeunaheun gitu. Jadi kabogodo-bodo. Nah, eta di antara ayat 3 waktu harita anu kacida dohir. Wah, ayeuna mah jeung sagala rupa leuwih ti kitu. Tah sehingga orang-orang teh kumaha ningali yen tilu cabang ilmu ieu lah anu naon anu jadi masidah, anu jadi perangkap gitu, perangkap teh kumaha perangkap sentek lah itu lil haram pikeun ngahasilkeun barang haram wasyabakah lil hutam jadi jejaring pikeun ngahasilkeun kekayaan dunia melalui anu tadi teh jadi hakim dari naon apal beneran pan imbalanana sangat besar. Oke jadi tukang debat, wah, oke mendapatkan income, royaltina, gajina itu honorna lebih besar. Naon deui? Nu ieu tukang gawe saja, lamun pidato teh, ieu mah khutbah teh ieu, lamun ayeuna teu sajak oge atuh khutbah eta honorna lebih besar. Dibandingkeun anu tadi teh nyata pengetahuan ma'rifatullah teh anu lebih mengutamakan keikhlasan anu ternyata ceuk mutawasimun kan kitu ceuk mutawasimun eta ilmu semacam tasawuf semacam suluk riyadhah semacam ukhrawi anu bener-bener ieu henteu aya istilahna teh lah henteu bisa jadi masidah pikeun ngahasilkeun hitobid dunya sehingga kumaha sehingga tadi balik deui kana tadi usul an mulahazati zarbati hadzal amr sehingga teu bisaeun ningali betapa pentingna ieu ilmu kamarifatan geus katipu kalindes ku tilu ilmu ieu kitu kira-kira. Nah, sakitu bae fa amma tariqul akhirah wa ma daraja alaihi wallahu a'lam.